Wang teraskeun hanca ngaos bismillahirrahmanirrahim kalimat thayyibah lasarengan. La ilaha illallah la maujuda illallah di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. La ilaha illallah la illallah dina kudrot anu ieu abdi bakti kadat Allah. La ilaha illallah la matluba illallah dipidamel kalakuan parentah dat Allah. La ilaha illallah la maqsuda illallah dipidamel kalakuan donadat Allah. Bismillahi tawakkalna 'alallah la haula wala quwata illa billah astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaniha jeung ari anu kaduana tina itu sabar. Asobru eta sabar anil ma'asi tina pirang-pirang maksiat. Wayasulu jeung hasil itu sabar dohiron dina dohirna bijtina biha ku ngajauhanana kana itu ma'asi. Wal bu'di jeung ngajauhan an maudhanihi tina tempat sangkaanana itu ma'asi. Wa batinan jeung dina batina naon khaupun mikasieun salah. Wa batinan jeung dina batina bitarki kuninggalkeun kudingalkeunana hate bitarki tahaddusin nafsi kuninggalkeunana ngageurentes hate biha kana itu ma'asi. Wahai liha jeung condongna itu sobar atawa condongna itu tahaddusun nafsi ilaiha kana itu ma'asi. Li anna awwalid dunubi karena sanyana mimitina pirang-pirang dosa khotrotun eta teh tina kereteg. Bismillahirrahmanirrahim. Bentuk-bentuk sabar, warna-warna sabar lamun kamari nu kahiji mah sabar tina ngalaksanakeun ibadah. Lamun anu kadua ayeuna mah sabar tina ngajauhan kana maksiat. Jadi dina ngajauhan maksiat ge memerlukan sifat naon Bu? Sabar. Dalamun ngalajur hawa nafsu mah cik urang hayang taat, hayang maksiat. Hayang maksiat. Dangaran anu pimaksiateun mah biasana nu sok dipikah hayang ku jalma. Contoh kieu, abi keur aya obataneun di dokternya. Ceuk dokter teh dahareun teh ieu nu empek, ieu nu ulah. Eta nu ulah kabeh pikaresep. Tuluy kieu naroskeun we ari dahareun-dahareun anu sehat teh kumaha. Cik contoh lamun tina minyak alus mah make minyak kelapa. Pan eta teh alus ka cida. Pan cek urang mah minyak kelapa teh bau blenok.
nya bau ketombe bau hulu nini cenah pangmasakeun meser minyak kalapa pangmasakeun kudu sok masak teh make minyak kalapa aing teu ngeunah terus cenah sing loba mam brokoli sayuran paling mahal itu brokoli teu ngeunah rasana baik pang sehatna eta teh aduh aing mending pilih ngadahar kol digoreng jeung sambel aduh ulah pisan eta teh jadi biasana nu ulah ku dokter teh anu dipikir resep kunaon tah dina maksiat oge biasana segala sesuatu hal anu diulahkeun ku Allah itu hal anu hayang dilaksanakeun sok urang cik ayeuna sebagai istrinya kan kuduna ari istri teh turut kanu jadi salaki cik hate leutik kurang hayang turut hayang ngalawan lolobana mah hayang ngalawan perilaku salaki teh kahayang salaki ucapan salaki dina hati urang mah salah we jeung salah bener teu ngan urang apal bahwa aya hukum nusuj ari nusuj teh dina hukum fikih disebutkeun bahwa itu teh awewe anu doraka ka salaki bahkan lamun awewe doraka ka salaki teh nyaeta ngaragragkeun napakah ulah dinapakahan jeung ulah dibarengan dina ampararan tong dibarengan sare padahal pinu sejeun teh unggal poe teh loba kacida mun keur inget diperketkeun lamun ku si abang digeunggeureukkeun aduh aing mah lolobana mah lah hewe lah jeung lah nya lamun digugahkeun subuh non ek tahajud yang moal tahajud moal tiris enggal rudet ka salaki teh ngomong we kitu kita laporan we ka si eta tah si abang geura rudet aing geus subuh ajak si abang naon ngahudangkeun batur mah cenah atuh da ngahudangkeun teh lain ngomong wungkul geuning beri gerayangan kana segala rupa lah tadi ge mangkat ka dieu ka tiisan aku penyakit nyeri sampean geuning jadi tong ka tiisan teh nyeri sampean tadi teh abang atuh pang mencetankeun heula mun geus setelan erek badminton namun salah satu badminton ka Raja Desa sareng Ang Titing sareng salah di Raja Desa teu ararapal mencetan heula bari mencetan teh hayu bari noelan cik atuh teh keur mencetan mah rudet aing aku jadi lolobana mah pamajikan teh ka salaki teh rudet bener teu lasok teh api-api Bu bener teu nya sok geura padahal eta teh nya lamun diieukeun ku urang ulah eta teh nyebut heuh jadi ibaratkan ari salaki apa majikan ka salaki mah ibarat anak kanu jadi orang tua ridona anak aya dina ridho orang tua lamun ridona istri aya dina ridho salaki ta ridona Allah aya dina ridho salaki pikeun istri mah ulah ngalawan wae atuh da cenah salakina teh kahayang hayu minta udud jeung ngopi heudah ketang bakal pika keseleun nu salaki kitu komo abang nu salaki kitu mun menta ngopi banjurkeun kana huluna jigana lamun menta urut diduruk jeung awakna jigana untung salaki abi mah teu kitu nya sok atuh bayangkeun nya pamajikan hayang meuli jang butuh di dapur anak reang ceurik hayang jang jajan butuh jang non bayaran ka sakola atawa naon ari salaki cicing we diimaneukeun kanjut kesel teh boga salaki kitu tah kitu ieu dina pada kudu sobar teh kitu Bu kunaon cenah dina maksiat ge kudu sobar jadi ari dina maksiat kudu sobar teh ternyata hawa nafsu urang sebagai manusia lolobana mah kereteg hatena teh hayang ngalaksanakeun naon maksiat dina pada kudu sobar tina nahan amarah nahan kahayang hawa nafsu supaya urang teu ngalaksanakeun kana maksiat tuh memerlukan kesabaran eta teh da urang lamun misalna hayang sesuatu hegnu ulah diulah-ulah tuntuna teh aing segala ulah kitu nya ngarasula jiga abi gitu tah ari cek dokter mah sagala ge henteu entong nu ngentongkeun mah si eteh si abang bi ade tahun komunitas geus lahiran geuning ih Gusti ya Allah eta ieu entong eta kasih eteh teh atuh urang kudu badang jeung naon ieu segala entong kita dicararekan ari teh nya ka anak cenah
Kop sia cenah teh can ge acan geus orokan deui bae ari abi mah da hese boga anakna oge tah sok aya kitu atuh unggal tas lahiran dahar sabulan teu eureun jeung sayur herang paling banter digantina teh sayur herang pindang tempe pindang tahu pindang lauk ge kadang saminggu mah ulah waka cenah hanyireun budak ai cek dokter mah tara entong kitu teh cek dokter mah lamun geus kesel-keseleun teuing meureun si abang mah ari eta mah osok kageureun nyarekan dewanieun ari si abang mah teu wanieun paling geus si abang mah abang wios teu nya eta mah mangga ieu nu ngaraoskeun saha cenah kita tas ngadahar teh misalna abi teh ngeluh aduh si seuri we si abang teh tara mu puas pada teu wanieun kebayang cara mun puas kumaha teuing lamun si eteh mah osok tahnya karasa kusaha tah eteh yeuh teh geus ada obat teh kecager eteh ge sakieu bulan berobat teh heunya ieu teh dipikir-pikir mah batur mah jang ka dokterna ge teu bogaeun duit tuh hirupna kitu nya mantak dina maksiat dina segala sesuatu kamari dina sabar dina maksiat kudu sabar ge dina ibadah dina maksiat kudu sabar ge dina kahirupan sehari-hari ge urang teh sagala rupa teh kudu naon sabar urang dibere milik jeung rezeki ku Allah sakitu sabar boga salaki penghasilanna sakitu cek eteh tadi nerangkeun cenah nepi ka urang boga salaki teu pati kasep keur teu hayang boga nu kasep kan kudu disabaran mah nya cek eteh tadi kudu ganti salaki lalaki mah Bu lamun teu puas ku pamajikan nu aya kanjat nyandung ari awewe kanjat nyandung teu abi ge Bu cita-cita mah baheula boga salaki teh hemu jangkung badag seterek meureun nepi ka lamun ditangkep ke siga ngeunah kudu jangkung badag kitu masih gara wungkul ayeuna salaki buntel benteun bentelu gendut gemoy cek si Dejuna mah eta si Dejuna mah ka bapana sok apa pader gemoy cenah gemoy mah Prabowo nya sugan isuk teh jadi bisa ganti gitu salaki teu bisa wewe mah atawa nambah sok abi cek paribasra cek ibu teh mampu si neng menambah salaki oge nepi ka 4 da cek hukum teu meunang nya berarti kudu sabaran dina dohirna dina batina cenanya jadi dina dohirna mah kudu ngajauhan tempat-tempat pimaksiateun hal-hal anu mantak urang ngalaksanakeun maksiat ulah kali dideuketan dijauhan misal urang teh geus karuhan apal di tempat eta teh tempat judi tong ting dideuketan henteu da urang mah hayang apal unggul hayang ningali kumaha lamun jadi kabita ayeuna mah loba Bu judi anu tina online ngome HP we jaradi duit kade ulah ting kabita hukum ijab qabul mah di mana-mana oge dina kitab mana-mana ge kudu aya yad dan biadin tampan pinampan kudu aya ijab boro-boro enak bisnis online ge kudu puguh tah kanu mana eta teh ijab qabulna teh nah hukum jual beli ukur hukum rohnu gade atawa salmu timpa mesen atawa naon kitu tah muhobaroh mujaroah beda-beda eta teh lamun teka kitaban teka pikihan tong teuing kajen cek paribasana boga milik rizki urang teh radang koreh-cok sapoe menang 20.000 tapi halal gitu tah si ete sok mapatahan ka abi mah ieu ari loba ka ari kahayang teh ulah sok kabina-bina ting karunya ka si abang tah bodo ting teh da urang mah teh nyaho duit ulah kitu karunya salaki bakaya cenah ayeuna boga toko aya dagang naon ciki gitu sabaraha cenah batina da teh mah apal oh nya kitu milu balanja buka tasik da teh sok ngajak si abangna yang kirim moal kadang mun teu horea batara mun hayu si abang mau balanja geus naon teh manggul karung usina teh sendal kopeah naon gitu nya jang beureun di dieu bogeun toko leuleuitikan abi nama ciciu we tukang dagang jalampeurkeun jajan cik teh da itu abang sing sabar we cenah can ge acan geus beak manten ku pamajikan jan ge teh di dieu lamun KOM teh ka ditu ka aya minimarket teh di ditu di asrama Tonggo gua sore teh mau ieu naon teh ngontrol kebersihan ngosok ieu bu teh
Tas beberasi teh budak ya tas beberasi ka dieu ngantri dibagikeun metere payu yang seuri we si abang teh can kitu ku si Dejuna akur mau babaturanana ngabring ayo cenah jajan koem sok ambil aja gratis si De Aci akur gitu bapak nama geus gagaro tegateul we ta mending keneh cek paribasana hasil teh ngan saukur nya ngukur kumaha kabutuh non teh keluarga gitu tah cenah aya leuwihna bisa dipake meuli emas bisa dipake ngahadean imah bisa dipake meuli mobil meuli motor alhamdulillah nu penting mah sumberna halal naon deui cenah ina sabar tina ngajauhan tempat maksiat teh contoh saperti kieu eta teh di dinya teh si ibu sok aya riungan ibu-ibu anu gawena teh ngagosip we jeung ngagosip atawa kieu ya urang teh erek ka tempat non ka pasar ngan apal di pasar eta teh urang bakal papanggih jeung jalma lamun papanggih teh bakal ngogosip ngomongkeun batur tong teuing eta teh ciri urang geus sabar nahan hawa nafsu urang tina ngalaksanakeun maksiat aya nu ngajak yeuh cenah kumpul arisan tak kunaon abi mah teresep arisan sabab arisan teh satengah jam nguruskeun arisan sesa ti dinya nama lolobana mah ngagosip ngomongkeun batur tapi mah teresep ongko tara diizinan ku salakina tara diizinan naon lah kumpul jadi si abang mah ngijinan teh paling lamun kumpul jeung dulur jeung si Ete jeung Teh Ade jeung Neng Lilis jeung Kuru Kakara di luar eta mah tara jarang gitu kecuali nu penting teuing misalnya abi dipanggil ku guru ti huda pusat eta ge kangge aya tugas naon gitu tah osok eta mah lamun teu aya mah bade naon tugas sanes penting teu tara memangnya lamun urang loba ti ngariung-riung zaman ayeuna mah lolobana ngariung teh naon ngomongkeun batur hei kade bu eta teh lamun urang sok ngariung ngomongkeun batur nya engke nalika urang eueuh bahan anu diomongkeun teh urang eueuh mau jauh eta teh sabab ari zaman tukang ngaromongkeun batur mah siapapun pasti diomongkeun najan babaturan nu sok ngomongkeun dakur wae kitu tah eta teh ciri urang sabar tina ngalaksanakeun maksiat ngahindari nu kitu lah ya kumpul-kumpul mah pengajian geus mulang ka bumi kaulaan salaki kaulaan anak istirahat kajian gitu daripada enak tas pengajian teh belok heula ka itu belok heula ka dieu ngadon ngagosip di imah itu di hareupeun imah batur ngagosipkeun deui babaturan anu tadi tas pengajian ulah nya naon cenah nya bisi amal urang nalika keur ngaji beak kupedah urang ngalaksanakeun dosa saenggeusna barengan ari ngaran numpuk-numpuk amal teh menang hesenya bu dan nu gampang mah numpuk-numpuk naon dosa mah teu diniatan oge sok aya wae amal mah geus diniatan oge kadang terjadi nya da terjadi teh urang berbuat baikna atawa sabar tina nahan ngalaksanakeun maksiat teh dina batin dina hate jadi ulah nepi ka dina hate ge aya kerentes kitu nya kereteg gerentesnya gerentes jeung kereteg erek ngalaksanakeun naon maksiat sabab cenah segala sesuatu ge nu dilaksanakeun teh berawal tina kereteg hate sok geura urang asa eta asa hayang itu asa hayang ieu eta abi tik kamari hayang mie ayam bu abang hayang mie ayam ulah si abang teh tara ulah kita ih mangga cenah pan kamari ge cenah sok karaos teh terus ngam mie ayam geus aya we ngali mie ayam teh geus ayam cenah ngadamel ulah ngadamel cenah ngangge ayam kampung mah ulah ngadar ayam BR ayam kampung cenah heuh kitunya aing lila nggon ngajieun mah yang lagi ayeuna pan mun meuli pambernya geus ayanya 5 menit ge jadi gitu tah aduh mending geus ngelai teh kamari yang mie ayam peuting ge sare ge nepi ka impi-impi da abi mah pamintana tara nu muluk-muluk ngan kadang-kadang entong kitu doang gitu tah tara nu mahal sugan hayang mangulikeun ka si abang teh naon gitu teu tara nu mahal nu murah-murah saja ngukur ka boga lain bobogaan ka boga salaki kan kadang sok entong gitunya
tak itu jadi kereteg hate kumanya contohna teh lamun kereteg hate lamun urang engke pas pengajian urang erek mampir heula ka imah si anu aya obrolkeun ngobrolkeun si anu nah hate teh eta teh urang teh geus naon niat erek ngalaksanakeun maksiat atawa kieu balik pengajian cenah erek ngagodod naon eta teh sendal batur digentian dan urang mun geus mutut mun geus ek pegat ek milihane nu alus tah eta teh kereteg hate rek ngalaksanakeun tah urang teh kudu sobar eta teh ari kereteg teh kudu di ieu atuh mun geus kereteg itu guat kitu tah urang teh ditepis henteu ketang astagfirullahaladzim ulah tapi ka teh dilaksanakeunana kitu tah kan jiga lamun misalna urang ka kebon nya urang ka kebon terus aya pepelakan batur aralus ini alus-alus teuing ieu pepelakan luak liuk meureun mundur saeutik mah moal nyahoeun nu bogana tah kereteg eta teh nya mending keneh bu melak gaduh di bumi lahan saalit dina pot da meureun arijang masak di imah mah cukup henteu dina pot ge geuning nya kudu bangsa kangkung masal ditanya ke ge pululukeun ge jadi lain bayem jadi abi ge bu anu teu pati bisa pepelakan jaradi kangkung bayem melaku di luhureun imah teh make pot pernah ari kangkung mah remennya jaradi nu tara can pernah jadi wae teh eta cengek eta mah teh jadi ting kumaha carana tomat tapi ka jadi aya bonteng ari sugan teh bonteng teh kudu make tuturus teu nyahonya kita teh daek eta teh cek si abang teh yang jana kudu make tuturus bonteng alah kudu teh hanya karep teh cek si abang teh kana sok sirikeun si abang sombong di papatahan teh da sok asa pinter sorangan padahal teh nyaho geuning pernah bu teh non terong ungu tah terong ungu pernah kamu terong ungu mah nya bisa sakabaraha kali panen eta mah nya rada awetnya tah lamun cengek mah can pernah berhasil cengek mah sok eta teh ieu tara seueur non hayang warna-warni palanting mundur we ari sakalian masak sorangan gitu acan masak si naon teh si kangkung 10 pot make eta geuning lain pot ieu polibe anu tina plastik atawa tilas ecet geuning ember tilas ecet gitu terus si ta lamun bayem mah kan diawurkeun heula nya diawurkeun lah bayem nya sosin gitu tah geus pernah abi eta teh abi nu teu pati bisa ngan teh dah enggak poe dilongok ning can munculnya cek si abang gitu atuh cenah sabar geus 3 poe teh abang ning can ayaan wae jadi atuh cenah sabar kitu-kitu muncul saeutik Gusti bungahna eta asa berhasil tuh udah teh susah daripada maling pepelakan batur terus teh sok hayang kangkung aya tatangga melak kangkung keur peuting-peuting teh maling sabaraha warga henteu doraka heuh baringan saukur kangkung gitu mun kudu maling sok kangkung mah dipodolkeun kaluar deui termasuk anu lamun modal dadar kangkung teh teh modal teh kangkung keneh nya kitu tah makana urang kudu sabar tina ngalaksanakeun maksiat dina dohir jeung batin urang tah termasuk kieu bu urang ek pangajian tuluy anu ngagoda batur teh lah tong pangajian tuh di ditu tuh aya nu konser dangdut juang nonton we tah lamun urang nepi ka yeuh nya ari hawa nafsu mah pasti hayang nonton naon dangdut urang moal erek pengajian ciri urang geus sabar nahan hawa nafsu tina ngalaksanakeun maksiat nya ari pimaksiateun mah seueur ngan kadang-kadang urang teh ngarasa bahwa eta teh lain maksiat asa dosa leutik mah sok asa lain dosanya sok geura ayeuna make sendal batur make baju tina popoean batur asa lain dosa eta teh mulung cenah pedah geus murag ka handap aya nu boga nama